Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi nawwara qulubal mu'minina bil ma'rifat fatma'annat qulubuhum bit tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma alhimna ilma warzuqna fahma. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdha mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim awil ayatil karimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man azuma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Pertama-tama dan yang paling utama dan yang harus kita utamakan, puji dan syukur marilah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Ghafur, Allah yang Maha Pengasih dan tak pilih kasih, Allah yang Maha Penyayang, yang sayangnya tidak terbilang, yang alhamdulillah telah melimpahkan kepada kita yaitu nikmat, sehingga alhamdulillah pada malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa berkumpul bersama di tempat yang mulia indah Allah. Mudah-mudahan kita semuanya termasuk orang-orang yang senantiasa selalu bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Salawat beserta salamnya makrunatan bi ta'zim wa takrim mudah-mudahan senantiasa selalu tercurah limpahkan kepada Habibana Karim tertinggi, paduka alam termulia, pendobrak kebatilan, pembawa panji-panji keislaman, yakni baginda Raja Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat, para tabi'in, itba'u tabi'in, para ulama salafus shalihin, umumnya kepada kita sekalian. Mudah-mudahan kita semuanya kelak nanti mendapatkan syafaat dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu-ibu ayah, bapak-bapak ayah, alhamdulillah. Yang sama-sama saya hormati Bapak Haji berikut, keluarga besar yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Kita doakan mudah-mudahan Bapak Haji senantiasa disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki yang berkah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tidak lupa yang saya hormati para alim ulama, para ju'ama, para guru-guru yang tidak bisa saya sebutkan satu persatunya, namun insya Allah tidak akan mengurangi rasa hormat ta'zim. Mudah-mudahan guru-guru kita semuanya kita doakan barakallahu fi umurihim amin, wa barakallahu fi jasadihim, wa barakallahu fi ilmihim, wa barakallahu fi dini wa dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan juga yang saya hormati para mustami'in wal mustami'at, yang kecil tidak bisa saya sebut nama, yang besar tidak bisa saya sebut gelar, namun insya Allah tidak akan mengurangi rasa hormat ta'zim saya, terkhusus kepada para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan mendapatkan pahala yang berlipat-lipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Hadirin Bapak Ibu pengajian ayadakumullah, perlu kita ketahui bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke muka bumi ini menyampaikan beberapa misi seperti itu. Yang dalam hal ini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu menyebarkan ketauhidan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebarkan Islam ke seluruh penjuru dunia. Yang kemudian yang ketiga, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah pemberi syafaat yang luar biasa. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaatnya, amin ya Allah ya Rabbal. Dari ketiga poin ini insya Allah akan saya urai sesuai dengan kapabilitas knowledge saya. Mudah-mudahan kita semuanya dapat menyimak dengan baik sesuai dengan situasi dan kondisi, karena mustami'in dan mustami'at terutama yang hadir pada malam hari ini adalah para alim ulama, para guru-guru, para kiai. Maka ketika dalam kajian itu harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Istilah ukudul juman mah kudu balagoh gitunya, kudu sesuai sarang situasi, sarang kondisi. Bahkan dijelaskan dina ukudul juman mah balagotul kalami ayutabiqo limuqtadal hali wa qad tawafaqo. Jadi kalam anu balagoh teh nyaeta kalam anu sesuai jarang situasi sareng kondisi, ku sebab mu khotobna kholi zihni, maka urang ngaji baik lah, teu bisa ngabodor mah gitu ya. Yang pertama, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke muka bumi ini untuk menyebarluaskan kalimat thayyibah la ilaha illallah. Maka dijelaskan oleh para ulama, ketika kita berbicara tentang ketauhidan, maka di situ ada tiga. Yang pertama al-uluhiyah, yang kedua an-nubuwah, yang ketiga as-sam'iyah. Al-uluhiyah itu berbicara tentang teologi ketuhanan, seperti itu. Sementara an-nubuwah berbicara tentang kenabian. Kalau as-sam'iyah berbicara tentang sesuatu yang kita dengar namun belum terjadi, seperti surga, neraka, seperti itu kan. Itu adalah sesuatu yang kita dengar yang dibawa oleh Rasulullah tetapi belum terjadi. Nah, berbicara al-uluhiyah itu berbicara tentang ketauhidan. Maka ketika berbicara tentang tauhid, sepakat ulama ahli tauhid Imam Abu Hasan al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur al-Maturidi mengklasifikasikan sifat 20 yang kita ketahui. Sebelum kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, maka sifat 20 ini nih yang harus kita ketahui. Makrifat kepada Allahnya dulu yang harus kita ketahui. Bahkan dijelaskan awalu wajibin alal insani marifatul ilahi bistiqoni. Pangalana anu wajib ka manusia nyaho ka Allah sarta dalilna bisa 20 sifat nu wajib di Allah, 20 sifat nu mohal di Allah. Hiji sifat nu nang di Gusti Allah, jumlah 40 hiji hanteu salah. 4 sifat nu wajib di para rasul, 4 sifat nu mohal di para rasul. Hiji sifat nu nang di para rasul, jumlah salah
salapan aqaidi rusul salapan jeung 40 hiji tadi jumlah 50 jejeg singkah arti berbicara tentang ketauhidan maka kita harus mengetahui akidah 50. Maka mula-mulanya ketika kita berbicara tentang akidah 50 maka perspektif ulama ahli tauhid maka kita harus mengetahui dulu hukum akal, hukum adat. Samemeh nafsil no 50 sifat ialah hukum akal, hukum adat. Dari hukum akal tadi dijelaskan dina kitab Sanusi, dina kitab Kifayatul Awam, dina kitab Fathul Majid, dina kitab Umul Barohin gitu ya, dijelaskan dina kitab Hudhudi ayat 3 bagian yang hasilu ila salah satu aksamin kahiji wajib akli, kedua muhal akli, katilu jaiz akli. Kahiji naon Bu? Wajib akli, kedua mustahil akli, katilu jaiz akli. Berbicara tentang wajib akli adalah malayata sawaru fil akli adamuhu, sesuatu perkara yang tidak bisa, yang tidak tergambar, tidak terdeskripsi oleh akal bila mana perkara itu adam. Berarti ngartinya akal perkara itu harus wujud. Akal mau ngarti lamun eta perkara eueuh, ngartina akal kan eta perkara maka eta perkara wajib kudu aya. Dapat dipahami? Seperti itu. Sasaran daripada wajib akal maka adalah sifat 20. Sifat 20. Seperti pertama adalah sifat wujud. Tina sakur-sakur sifat nu pertama, tina 20 sifat nu pertama adalah sifat wujud. Wajib cek akal, wajib kasakur-sakur jalma mukallaf kudu marifat karena sifat wujudna Allah Subhanahu wa ta'ala. Jeung agama geus ngawajibkeun kasakur-sakur jalma mukallaf tegesna balik bari boga akal, bari salamet salah sahiji panon jeung ceulina tina ngusahakeun belajar. Maka eta jalma wajib kudu ngusahakeun kana belajar, ngamakripatkeun kana sifat wujud. Lamun misalkeun teu yakin kana sifat Allah anu 20 maka salah sahijina teu yakin bae maka eta kaasupkeun kana kufur. Nauzubillah summa nauzu. Teu yakin kana sifat samakna Allah kufur. Ari sifat Allah dengan lain saukur 20 sifat malah nihayatalah seueur, tapi ulama mengklasifikasikan jadi 20 sifat. Nah, bagaimana kalau misalkan ada seseorang yang yakin 100% terhadap sifat 20 tetapi tidak tahu dalil? Maka perspektif Imam Ibnu Arabi dan Imam Sanusi eta jalma dihukuman khulud pinar neraka. Tengarti karena dalil nauzubillah summa nauzu. Tapi perspektif jumhur ulama ahli tauhid oh henteu ari hulud pinar mah ngan hukumna dosa gede. Cing bapak-bapak lamun ditanya kusim kuring berbicara tentang sifat 20 wujud nepi ke akhir tah yakin teh percaya teh percaya yakin 100. Tapi lamun ditanya hiji-hiji dalilna gitunya rada hesenya gitunya. Tapi mual ari hulud pinar mangan hukumna dosa gede ge aya bahan pikeun tiket asup kana neraka. Maka oleh karena itu wajib untuk mengetahui sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang 20. Teka harti ku akal lamun Allah teka sifatan ku sifat wujud berarti ngartina akal Allah wajib kudu kasifatan ku sifat wujud. Teka harti lamun Allah teka sifatan ku sifat bako kidam bako mukhalafatul wadisi dan seterusnya itunya sifat 20. Hiji sifat nafsiyah, 5 sifat salbiyah, 7 sifat ma'ani, 7 sifat ma'namiyah maknawiyah. Wajib kudu dikanyahokeun itunya. Itu adalah wajib akli. Dapat dipahami Bu? Wajib akal. Naon ngaran wajib akal teh? Malaya tasawwaru fil akli adamuhu teu kaharti ku akal eueuhna, kaharti ku akal
aya na teu kaharti ku akal lamun aya alam dunia tapi eueuh nu nyiptakeunana kaharti teu kaharti ku akal. Maka oleh karena itu akal akan mengerti jika Allah Subhanahu wa taala yang mengadakan alam dunia ini adalah Tuhan yang ada. Seperti itu. Moal mungkin aya dadamelana tapi nu ngadamelna teh aya teu kaharti ku akal. Oh. Nu kadua adalah mustahil akli malaya tasawwaru fil akli wujuduhu. Sesuatu perkara yang tidak bisa dimengerti oleh akal bila mana perkara itu wujud, berarti ngartina akal kan eta perkara kudu eueuh teu kaharti ku akal lamun Allah teu kasifatan ku sifat wujud lalawan tina wujud naon Adam teu kaharti ku akal lamun Allah eueuh teu kaharti ku akal lamun Allah aya mimitina teu kaharti ku akal lamun Allah aya tungtungna teu kaharti ku akal moal ngarti lamun eta perkara aya berarti ngartina eta akal kan eta perkara berarti kudu mustahil Allah ada, mustahil Allah pana, mustahil gitu kan. Mukhalafatul lawadisi lalawanana Allah Subhanahu wa taala eta beda jeung makhlukna teu sarua. Mukhalafatul lawadis berbeda jeung makhlukna. Hati-hati, adapun sesuatu perkara anggota badan yang sesuai dengan nama anggota badan yang ada pada diri kita itu jangan dinisbatkan kepada Allah, jangan disamakan. Seperti Allah Subhanahu wa taala ngagaduhan sifat sama ngadangu, Allah Subhanahu wa taala ngagaduhan sifat basor ningali jeung ngadanguna Allah sareng urang eta berbeda teu kaharti ku akal lamun sarua. Sebab geus dinabikeun Allahumma mukhalafatuhu lil hawadi bisi teu kaharti ku akal. Seperti teu kaharti ku akal aya hiji zat gerak ongkoh cicing ongkoh dalam satu waktu aya teu Pak pangneangankeun Pak Bu hiji zat hiji benda gerak ongkoh cicing ongkoh arti teu aya hiji jalma nangtung ongkoh diuk ongkoh dalam satu waktu aya teu moal aya mustahil babarengan diuk ongkoh nangtung ongkoh disebutna maniul jam'i teu sah kumpul. Matakan dijelaskeun dina kitab Sulamul Munawarok, bahkan abdi menakan dina kitab Samsiah, bahkan dijelaskeun dina kitab Munawarok mah maniul jam'in au khuluin ahuma wa yal hakiki wal akhasu falama. Aya maniatul jam'i, aya maniatul hulu, aya maniatul jam'i wal hulu. Dina Samsiah mah disebutna hakikat. Kacegah kumpul maniu jam'in, teu bisa kumpul nangtung ongkoh, diuk ongkoh dalam satu waktu, tapi bisa dina napi. Diuk teu diuk teu nangtung bisa teu? Bisa. Naon? Ngagoler. Tuh. Aya deui maniatul hulu, kacegah dina napi. Seperti Khadijah fil bahri, Khadijah di lautan teu ti teuleum bisa teu? Bisa, berarti dina apa? Parahu. Gitu. Khadijah laisa fil bahri, di mana berarti Khadijah teu di laut berarti di darat, teu ti teuleum berarti ti teuleum. Napi isbat. Tuh, teu kaharti. Tuh, lamun maniatul jam'i wal hulu tesah kumpul dina napi, tesah kumpul dina isbat, tesah kumpul dina napi. Aya hiji jalma maot ongkoh hirup ongkoh aya teu? Cing aya teu? Mang Andri jalma maot ongkoh hirup ongkoh aya weh? Moal aya. Atawa napikeun aya hiji jalma teu maot teu hirup teu maot teu hirup moal aya. Maniatul jam'i wal hulu pakot disebut hakikat. Dapat dipahami? Lumayan rada mikirnya. Nu terakhir aya tina hukum akal teh nyaeta jaiz akli. Yusaddiqu bil akli wujuduhu wa adamu. Arti ku akal ayana arti ku akal eueuhna itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Arti ku akal ieu jalma diayakeun, arti ku akal ieu jalma dieukeun, hak prerogatif Allah.
Bisa jadi zaman tukang ibadah, tetapi ketika di akhirat dihukum ku Allah, diasupkan ke neraka. Bisa jadi kan hak prerogatif Allah seperti itu. Tah eta hukum akal, wajib kudu ngarti karena hukum akal anu tilu eta. Gitu ya. Bahkan eta disebut makrifat bisifat. Sebelum mengenal Allah teh tah didinya heula mimitina teh. Makrifat bisifat, makrifat bil asma, nyaho kana asmana Allah. Ay para asmaul husna aya 80 salapan katalar teh Pak. Katalar teh dak. Katalar alhamdulillah. Insyaallah dina keterangan sing sahaja manu katalar asmaul husna dakhalal jannah. Tuh alhamdulillah. Yaitu nu katilu aya makrifat bil af'al. Nganyahukeun kana pada melana Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dijelaskan dina kitab hikmah, paman ro'al kauna walam yasadu fi o indahu o qoblahu o ba'dahu faqada wajahu wujudul anwari mujibat anus musul ma'rifi bisubil asar alam dunia te asal nahu aya sote diayakeun kusaha wa Allah Subhanahu wa taala. Langit luhur dunia ngampar gunung nangtung sagaran nemrak alam mual bukti gunung mual ngawujud sagara mual nyata diri mual ngajirim lamun teu aya nu ngadamel nasaha nu ngadamel na Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngan hanjang kalau lobana manusia mata simeuteun molotot tapi teu neuleuh. Bener teh? Alus teh ieu alam dunia ti beurang dicangan ku panon poe ti peuting diganti ku bulan ditaretes ku bentang ngan ukur nepi ka dinya tapi hate teu pernah dikenalkeun ka nu ngadamelna. Lamun geus kejadian model kitu manusia ditutup tina cahaya marifat ka Gusti Allah, tepeda seperti Allah nutup kana panon poe teu nepi kana permukaan bumi. Lain berarti panon poe pareum dan panon poe mah teu pareum sepanjang dina can kiamat. Ngan hanjakal kahalangan ku mega. Ieu manusia oge sanis tegaduh cahaya marifat iman ka Gusti Allah, ngan hanjakal hatena pinuh ku gamar-gamar dunia, lain pinuh ku dalil nu ngadamel dunia. Kaifa yasruku qalbun suwarul akwani montobiatun bimiradir reku mahacang nah hatare kenalan sareng Gusti Allah sementara hatena pinuh ku gamar-gamar nu moal laksana leres teu. Maka oleh karena itu hasil tina marifat bisifat bil asma bil afal lahirlah keimanan yang membajak bagai karang di laut yang tak goyah direndam air, tak rubuh direndam air, tak hanyut di tepak badai. La ilaha illallah, la ilaha illallah ya, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maksuda illallah. Oh, itu la maujuda illallah, la maujuda illallah. Teu aya anu aya terkecuali Allah. Lieur pak upami teu diangos pan urang ge aya. Ari ngaran wajib jeung akal adalah malaya tasawaru fil akli adamuhu. Karti teu karti ku akal euna, karti ku akal ayana. Ari urang aya Pak? Lamun Nabi teh aya di dieu abi aya? Aya, nanti ka dieu. Ari Allah aya? Aya ku sebab aya dadamelan. Lamun teu aya dadamelan Allah aya teh aya? Aya, nanti nyieun. Ari wajib urang mah wajibna wajib arid, ari Allah mah wajib zati mutlak. Ari wajib urang mah wajib arid, wajibna anyar-anyaran. Sebab ayana urang mah kapiheulaan ku eueuh keur aya bakal eueuh. Sakur-sakur perkara nu ayana eueuh heula keur ayana bakal eueuh maka dianggap eueuh. Ari urang bakal eueuh. Bakal eueuh. Bedieuna maot, ari maot teh apal di waktu. Buah bapak teh heula abdi paneri. Leres teh. Buah sepuh-sepuh ti payun abdi paneri gitu nya. Atau balikan abdi paneri panitia ti payun mangga mangandri ti payun abdi meresep kene di dieu barokah mandri ke di akhirat ya Rob abdi nu masang son jadi saksi mandrinya no gitu Pak kaharti ku akal
luar biasa. Arti Bapak Ibu? Arti? Nah, ari orang mah wajibna wajib ari Allah mah wajib zati mutlak matakan ayana Allah mah teu kapiheulaan ku eueuh jeung moal eueuh mata Allah disebut wajibul wujud zati mutlak kidambako wajibna teh mutlak dipager ku kidambako teu aya mimitina jeung teu aya tungtungna. Ari kidambako termasuk sifat salbiah. Ari fungsina sifat salbiah adalah kul madalat ala nabi mala yaliku billahi aja wazala. Sakur-sakur perkara anu parang pimicenan karena perkara anu teu layak ka Gusti Allah. Teu pantes deui lamun Allah aya mimitina jeung teu pantes deui lamun Allah aya tungtungna. Mata Allah disebut zatun maujudatun qadimatun qaimatun al-musammabillah. Mata kasalna la ilaha maujudun illallah. Teu aya Tuhan anu aya terkecuali Allah. Pan Tuhan Yesus ge aya lin. Tuhan Yesus mah samemeh aya eueuh heula keur aya bakal eueuh sakur-sakur perkara nu ayana eueuh heula jeung ayana bakal eueuh dianggap eueuh sanajan bari aya leres. Ari Tuhan Yesus didamelna teh ku orang Nasrani tina beusi matak teu mustahil isuk pageto Tuhan Yesus dijieun bedog dijieun pacul dijieun gaet leres. Matak wajib zati mutlak nu aya wajib nu aya nama nyata Allah Subhanahu wa taala zat nu teu kapiheulaan ku eueuh jeung moal eueuh teras matak dibuang khobarna la ilaha maujudun illallah maujudun dibuang sebagai khobar dijelaskan di dalam kitab Al-Alfiyah wasanahu wasafizal babis qatul khobar izal muradum sokot zohar. Arti Bapak Ibu? Arti? Nah, namun perlu kita ketahui berdasarkan pengalaman saya mengkaji tentang suatu pengenalan terhadap Tuhan, maka makrifat kita tidak akan sempurna jika tidak mengenal dua perkara ini. Jadinya ada tadi mah makrifat secara tauhid, secara akal belum tentu sieun ka Gusti Allah walaupun nyaho dalil. Dan ari tauhid mah kunci jejero nama sieun jeung cinta ka Gusti Allah. Jeung naon hartina ngarti kana tauhid tapi teu sieun ka Gusti eta intina tauhid mah sieun sareng cinta ka Gusti Allah. Namun kita perlu kaji secara mendalam terkait tentang teologi ketuhanan bahwa tidak akan sempurna marifat kita kepada Allah Subhanahu wa taala jika tidak mengetahui dua perkara ini. Pertama, kita harus mengetahui awal mula yang diciptakan oleh Allah. Yang kedua, kita harus mengetahui permulaan dari jasad kita, apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dari mana jasad kita. Yang pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah Nuru Muhammad, tina cahayamu, tina cahayamu. Dari Nur Muhammad inilah Allah Subhanahu wa taala membikin alam. Dari Nur Muhammad inilah lalu Allah Subhanahu wa taala membikin sedemikian rupa alam dunia lang yang luar biasa. Dari Nur Muhammad itu asalnya, itu kan Nur Muhammad yang pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari Nur Muhammad inilah mengemanasi menjadi alam dunia. Lalu kemudian Allah ciptakan dari Nur Muhammad ini berbagai macam kehidupan alam dunia, manusia dan lain sebagainya, hewan-hewan seperti itu. Lalu kemudian kita harus mengetahui awal mula daripada jasad kita asalnya dari mana, gitu kan? Ternyata jasad kita itu awal mulanya adalah dari Nabi Adam. Berarti Nabi Muhammad adalah bapaknya Nur, termasuk ruh yang ada pada diri kita. Itu ruh itu asalnya dari Nur, gitu kan? Maka Rasulullah itu adalah bapaknya Nur, sementara Nabi Adam adalah bapaknya jasad. Maka di dalam diri kita itu ada dua, pertama ruh, yang kedua jasad. Dapat dipahami? Yang pertama ruh, yang kedua jasad. Ruh ini asal daripada Nur, gitu kan? Dan jasad ini awal mulanya sentral nama dari Nur juga. Jasad itu asal nama tina tanah ibu tina
Bapak-bapak tina, Pak Jokowi tina, cowet oge tina, kenteng oge tina, jeung taneuh teh dulur urang teh, jeung kenteng teh dulur pisan. Tina taneuh asal namanya gitu. Ari taneuh tina naon? Tanya Profesor Nubara Rokam S3 doktor berbicara tentang filsafat ketika kajian dina Jum abdi sareng para profesor teh apaleun. Saya singgung, Prof, saya mau tanya Prof ini kan master filsafat Islam, coba saya pengen tahu tanah itu asalnya dari apa. Saya tidak tahu, ini pertanyaan apa ini, padahal tanah teh asal mah tina jabdah tina naon cenah Bu? Jabdah tina jabdah. Naon jabdah teh? Budah yang membeku. Ari jabdah tina naon? Jabdah teh asal nama tina cai tina naon? Tina angin tina naon? Tina seuneu. Gitu. Ari seuneu tina naon? Tina nur kaluhur nama. Tuh, tina nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hancurlah jasad menjadi nur, hancurlah ruh menjadi nur. Maka adalah inilah makom perhentian segala makom yang disebut arif billah sampai kepada makom waliullah. Malaikatkah, nabikah, rasulkah, walikah, semuanya mengenal Allah subhanahu wa ta'ala lewat jalur Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Muhammad inilah yang disebut tetesan Allah subhanahu wa ta'ala dari Allah juga. Maka dikatakan Nur Muhammad ini adalah nurnya Allah, Nur Allah adalah Nur Muhammad. Dalam keterangan seperti itu, luar biasa. Dapat dipahami Bapak Ibu? Itu asal mula daripada diri kita. Insya Allah jika kita mengetahui dengan baik, maka insya Allah akidah kita akan selamat. Maka oleh karena itu bagaimana amalannya? Perbanyak sholawat, perbanyak zikir kepada Allah subhanahu. Ari tauhid mah Pak eta mah sebagai pengetahuan gitunya, pengetahuan mengenal Allah. Nah, upami ibadah nak nganggo pikir, upami menghadap ka Gusti Allah, tah eta nganggo tasawuf seperti gitu tah. Jadi ari para arif billah mah moal leungit tidak anu ngaranna zikir. Azikru mansurul wilayah, nisbat karena kawalian gitu. Bahkan dijelaskan di kitab hikam, la tatruki zikro li adami huduri kama Allahifi. Jangan kamu tinggalkan zikir hanya saja kamu tidak bisa hudur, tidak bisa khusyuk dalam berzikir. Wala taqul an zikrillahi ta'ala walau ma'goflah. Ulah ninggalkeun zikir anjeun ka Gusti Allah sok sanajan zikirna dalam keadaan goplang. La ilaha illallah hate mah ka mana-mana derbae. Pertama zikir lisan, moal langsung kana zikir sirna hate moal bisa. Bawa tasbih ka mana-mana gitu zikir na lisan aya we zikir na kitu nya. Sebab naon Pak? Li anna goplataka fi wujudi zikrihi asadu min goplatika an wujudi zikri. Jadi lebih baik orang zikir tapi goplah lebih baik daripada tezikir tapi goplah. Tezikir bari goplah eta leuwih bahaya daripada zikir tapi goplah. Sanajan orang zikirna malawan teruskeun zikir leuwih alus eta. Sebab orang pinuh ku kotor dosa. Logika sederhana Bapak Ibu, gitu jalma nu soko kotoran getong mandi jeung jalma nu soko kotoran tara mandi alus mana? Jalma nu kotoran tapi getong mandi gitu kan. Ari orang soko kotoran ku dosa. Nah gitunya, lamun orang kotoran ku dosa tapi orang rajin zikir seakan-akan mandi ku istighfar gitunya. Kunaon sababna? Bila ngalajimkeun zikir ketika orang arek kotoran teh we kaburu maut, orang dalam keadaan suci karena sejatinya kita tidak tahu kapan akan menghadap Tuhan. Seperti itu. Karena kita belum ada jaminan masuk surga. Hari urusan dunia mah geus dijamin ku Gusti Allah gitu nya. Matakan seurkeun zikir, maca Quran, zikir. Maca Quran teh Al-Quran sebagai zikir. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Menghafal Quran berudak santriat adalah
walaqad yassarna qur'ana lizikri fahal mim muddakir. Salat eta teh zikir dijelaskeun dina surat Toha Quran surat ke-20 gitu nya. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Sesungguhnya aku ini adalah Allah. Tuhan memperkenalkan diri. Sesungguhnya ini aku adalah Allah. La ilaha illa ana, tidak ada Tuhan terkecuali aku. Fa'budni, maka ibadah kalian semuanya kepadaku. Dengan cara apa ibadahnya? Wa aqimis sholata li zikri. Tunaikan salat sebagai zikir. Dapat dipahami fazkuruni azkurukum, lamun orang zikir ke Allah Subhanahu wa taala, Allah ge bakal ingat ke orang insya Allah. Di mana-mana zikir pikuli waktin, karena pikuli waktu mahalin, karena di mana we ayana orang zikir ke Allah Subhanahu. Ketika orang berzikir malaikat datang. Cek malaikat teh, "Oi, Mang Irfan, OTW ieu kalan baca." Oke, gas kuy. Da urang mah gerzikir. Coba lamun keur diskotik kitu nya. Nauzubillah summa nauzubillah. Matakan seurkeun zikir. Eta banyak cukup. Nu kadua jita. Nu kadua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke muka bumi diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyebarluaskan agama Islam. Itu kan. Jadi misi Rasulullah itu penyebaran Islam berdasarkan Al-Qur'an. Dijelaskan dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wallazi arsala adzat Allah gitu nya anu geus ngutus ka rasulna. Arsalah teh kalimah fi'il madi keluaran tina fi'il madi surah si majid warna awal bab bagaimana apa mah Irfan bab awalnya wajan af'ala maujud akroma awalo haroba emes ala ka khosomah walazi arsala rasulahu bil huda. Itu nya bil huda ulah bil hudi sanajan JR ge eta mah kasupkeun isi maksur nasab ropa JR itu we muqaddaroh. Pal awalul i'rabu fi qadra jami'uhu awalazi qad kusira. Allah Subhanahu wa taala ngutus ka Rasulullah bukan hanya sembarangan ngutus, tapi dibarengan ku Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajak ka umatna pikeun nyembah Allah Subhanahu wa taala jeung berpegang teguh kana agama Islam. Wa kaifa tad'u ila dunya daruratuman laulahu lam takhruji dunya minal adami. Musbahlatan, tapi imam berbicara tentang alam dunia jeung berbicara tentang agama. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah di Makkah Mukarramah berapa tahun? 13. Di Madinah 10 tahun. Rasulullah menyebarluaskan agama Islam ke mana? Ke berbagai sudut. Rasulullah menyebarkan Islam, kidunya disebarkan luaskan bukan yang Rasul. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, agama Islam disebarluaskan ku para sahabat, para tabiin, para itba'ut tabiin, para ulama salafus sholihin. Matakan dijelaskan da'a ilallahi fal mustamsikuna bi hablin ghairi pasimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami da'a ilallahi fal mustamsikuna bihablin ghairi pasimi kanjeng Nabi teh ngajak kana agama nu kuat diri barat tambah kuat moal pegat nepi kiamat. Moal pegat nepi kiamat. Alhamdulillah diteruskan ku kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
kemudian diteruskan ke para sahabat, para tabi'in, para ulama wassalih selain, sehingga Islam nyebar luas ke Yordania, ke Amerika, ke Turki, ke Afghanistan, ke Malaysia, termasuk ke Nusantara di bawah Kuali Songo. Pada waktu itu kejayaan Islam 5 abad lamanya dikuasai oleh Turki Utsmani. Bahkan Sultan Muhammad I Turki Utsmani pada waktu itu mengirim 9 wali songo ke Nusantara untuk menyebarluaskan agama Islam, gitu kan, lewat jalur Gujarat, lewat India, kemudian ke Rembang, kemudian ke Cirebon, Sunda Kelapa, Banten, sampai ke Gresik 1404 Hijriah Masehi. Tuh. Nah, dari 9 wali inilah, ini dari Yaman, gitu kan, ini Habib yang sedang diperbincangkan, gitu kan, datang ke Nusantara atas dasar perintah Sultan Muhammad I Turki Utsmani yang dipimpin oleh Syekh Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik. Yang pertama Syekh Maulana Malik Ibrahim, Syekh Maulana Ishaq, Syekh Ahmad Jumadil Kubro, kemudian Syekh Ali Subakir, Syekh Maulana Malik Maghribi, Syekh Aliuddin, Syekh Maulana Malik Israel, Syekh Aliuddin, Syekh Hasanuddin, wali songo angkatan pertama. Seluruh wali songo ada 9 angkatan. Setiap angkatan ketika satu meninggal diganti lagi, satu meninggal diganti lagi, tetap 9 orang. Nah, 9 orang inilah datang ke Nusantara, mendarat di Gresik, gitu kan, dibagilah penyebaran Islam ke tanah Jawa, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Barat dipimpin oleh 4 orang, Syekh Aliuddin, Syekh Hasanuddin, Syekh Maulana Malik Israel, dan satu lagi lupa saya, satu lagi lupa. Nanti dibuka-buka lagi. Kemudian yang kedua Jawa Tengah 2 orang, Syekh Ali Subakir dan Syekh Maulana Malik Syekh Maghribi, itu kan, Syekh Maghribi. Yang di Jawa Timur 3, Syekh Maulana Malik Ibrahim, Syekh Maulana Ishaq, Syekh Ahmad Jumadil Kubro. Yang tadi Maulana Malik Israel. Tuh, 9 wali ini menyebarluaskan di Nusantara, tanah Jawa, Jawa Barat, Jawa Timur, gitu kan, Jawa Tengah. Ketika datang ke Nusantara, para wali ini, terutama yang di Jawa Barat ini, di Jawa Barat ini Pak Bu, ada seorang raja yang luar biasa, yang kekuasaannya dari Banten membentang ke Karawang, yang dikenal dengan kerajaan Pajajaran, yang disebut dengan Prabu Siliwangi atau Pamanah Rasa. Prabu Siliwangi itu bisa ngapung, Pak. Dina sejarah dijelaskan ku Profesor Dr. Irham, kuliahan pasca sarjana S2 di Lampung, bahwa Prabu Siliwangi teh bisa ngapung dengan mengucapkan hong, ngapung, gitunya, nepi ke Karawang. Ternyata di Karawang teh aya ulama besar waliullah, nyata Syekh Kuro, boga murid ngaranna Nyai Subang Larang. Ternyata ketika Prabu Siliwangi datang ke Karawang, ada perempuan yang cantik luar biasa, parasnya preminim anggun luar biasa, gitu kan, suaranya indah, sedang baca Quran, Masya Allah. Prabu Siliwangi ingin mempersunting perempuan ini yang namanya Nyai Subang Larang, tapi seorang perempuan yang imannya kuat tidak bisa. Kalau you kafir, buat apa gunanya? Walaupun you punya kerajaan besar Pajajaran, saya tidak tergoda, saya tidak suka seperti itu, kecuali you masuk Islam. Akhirnya Prabu Siliwangi masuk Islam lah, lalu melahirkan. Setelah itu masuk Islam, nikah dengan Nyai Subang Larang, bercocok tanam, gitu ya. Mair patuh ngarawasannya, Masya Allah. Ngabunuh Yahudi lah, ngabunuh Yahudi, melahirkan 3 seorang anak. Yang pertama Walang Sungsang, yang dikenal dengan Kian Santang, gitu kan. Yang kedua Rara Santang, yang ketiga Raja Sengara. Nah, Walang Sungsang atau Kian Santang ini nih tapa di gunung, gitu kan, mau pergi ke Mekah, mau melaksanakan ibadah haji, tapa dulu di gunung, namanya dirubah menjadi Galantrang Sentra. Akhirnya Kian Santang berangkat haji dengan Rara Santang, gitu kan.
Akhirnya berangkatlah ibadah haji. Ternyata di Mekah ini bertemu Rara Santang dengan salah satu anaknya Ahmad Jumadil Kubro. Ahmad Jumadil Kubro mempunyai seorang anak. Yang pertama Maulana Ishak, dibawa ke Nusantara berdakwah menyebarluaskan Islam. Yang kedua Syarif Abdullah, tinggal di Makkah. Syarif Abdullah ini bertemu dengan anaknya Prabu Siliwangi, Rara Santang, jatuh cinta, menikahlah. Prabu Siliwangi mempunyai anak Walang Sungsang atau Kian Santang, dirubah nama menjadi Abdullah Iman. Rara Santang dirubah nama menjadi Saripah Mudaim. Saripah Mudaim inilah menikah dengan Syarif Abdullah, anaknya Ahmad Jumadi Kubro, melahirkan seorang anak yang bernama Syarif Hidayatullah yang disebut dengan Sunan Gunung. Nah, kantos jarang hadiahnya, alhamdulillah. Karena pada waktu itu Syekh Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah mau ke Nusantara menengok kakeknya siapa? Prabu Sili. Waktu itu Prabu Siliwangi ada di lingkaran Jati Cirebon, maka Syarif Hidayatullah tinggal di Gunung Jati, maka dikenal dengan Sunan Gunung Jati. Dapat dipahami? Nah, dari para wali inilah lalu kemudian Islam menyebar di Nusantara. Dari para wali inilah lalu kemudian lahir ulama-ulama besar Nusantara seperti Kiai Haji Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah, dan Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Ini sebenarnya bersaudara, berguru kepada Syekh Ahmad Soleh Darat. Berangkatlah ke Mekah berguru kepada Syekh Ahmad Khatib Sambas. Ini sebenarnya bersaudara, pendiri NU dan Muhammadiyah ini. Titik pusatnya nanti bertemu nasabnya di Maulana Ishak. Seperti itu. Dapat dipahami? Kiai Haji Hasyim Asy'ari bin Abdul Wahid bin Abdul Halim, nama aslinya Pangeran Benawa, dikenal dengan Sultan Hadiwijaya atau yang kita sebut, yang kita populer itu adalah Jakatingkir. Apa Jakatingkir? Ah, ya teman penonton bageula budak kayaknya malah apa? Abdi ya mah kapungkur nonton Jakatingkir sareng Dadung Au. Nah, eta Jakatingkir. Gitu. Kiai Haji Hasyim Asy'ari bin Abdul Wahid bin Abdul Halim, nama aslinya Pangeran Benawa, dikenal dengan Sultan Hadiwijaya atau Jakatingkir, bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdul Fatah. Siapa Abdul Fatah ini? Adalah anaknya Sunan Giri. Siapa Sunan Giri? Adalah anaknya Maulana Ishak. Oh. Kemudian Kiai Ahmad Dahlan bin Kiai Abu Bakar bin Sulaiman bin Murtado bin Demang Jurang Juru Kapindo bin Demang Jurang Juru Sapisan bin Kiai Grebek bin Maulana Ishak. Bertemu di Maulana Ishak. Siapa Maulana Ishak ini? Adalah anaknya Ahmad Jumadil Kubro. Wali Songo angkatan pertama. Ahmad Jumadil Kubro siapa? Itu anaknya Ali Jainal Al-Kabir, anaknya bin Ali Jainal Abidin, yaitu bin Husain. Siapa Husain? Yaitu anaknya Sayyidina Ali. Siapa Sayyidina Ali? Mantunya Rasulullah. Siapa Sayyidina Ali? Suaminya Fatimah. Siapa Fatimah? Putri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Kusoy bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Pir bin Malik bin Nador bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudor bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Ad bin Udad bin Hamaisa bin Salaman bin Banat bin Hamal bin Kidro bin Ismail bin Ibrahim bin Azar bin Taroh bin Nahur bin Saruh bin Aku bin Falik bin Abir bin Al-Fasad bin Sam bin Nuh bin Lamak bin Matusalik bin Mihlail bin Kinan bin Hormus bin Sis bin Adam alaihissalam. Alhamdulillah. Jadi sebenarnya nyambung itu adalah Habib. Ternyata Ahmad Dahlan itu adalah Habib. Habib itu ada di Nusantara, gitu kan? Ketika kita berbicara tentang nasab, maka kata Abu Ya Anizo, cukup dengan bisyuhrah wal ipadah. Cukup, hati-hati Pak. Ayeuna keur viral tah. Urang mah ulah ngingilweun. Kunaon sababna? Lamun salah, lebih baik kita salah mencintai daripada salah menafikeun. Coba lamun beunang eta bener dari tesis mah perspektif Profesor Dr. Aliuddin kampus, tesis itu tidak mutlak kebenarannya, itu kan?
walaupun Isa al-Muhajir tegaduh nami nu ngaranna Ubaidillah tapi aya nu ngaranna Abdullah, bisa jadi Abdullah teh Ubaidillah teh itu kan ayeuna dinapikeun naudzubillah summa naudzu berarti nganggap Ubaidillah teh anak ji hati-hati. Doa orang mah ngilu we ka ulama-ulama Nusantara. Syekh Nawawi eta meyakini ijma eta sepakat ulama ngan teu aya tulisan abad ka 3 ka 4 teu aya jauh teuing cukup ku surah wal ifadah. Hati-hati tah ayeuna mah akhir zaman saur guru sim kuring anu di belah wetan amaran cakole. Hati-hati akhir zaman mah bakal loba jalma nu fatwa padahal teu masantren. Hati-hati cukup ayeuna Kiai Haji Roma Irama jadi Kiai Haji di mana masantren pan kudu nyana deh ilmu teh nya ayeuna fatwa pakar dangdut jadi pakar nasab gitu nya. Hati-hati akhir zaman saur guru sim kuring mah zaman teh masantren bakal loba fatwa hasil tina YouTube ngaji tina YouTube sajam geus wani fatwa. Ayeuna mah akhir zaman bakal loba nopong korong akhir zaman gitu geus loba gitu tah. Hati-hati oh eta saur guru sim kuring. Nah orang mah ulah fanatik ngilu we mending ngilu ka Imam Nawawi mending ngilu ka Imaduddin gitu nya atuh mending keneh ka Imam Nawawi atuh daripada ka Imaduddin. Matakan percaya Habib teh aya ngan apabila aya oknumah eta mah biasana oktum nu ngalieun mah da ari Habib mah wajib mutabah, wajib mahabbah teh wajib mutabah, wajib mencintai atas dasar nasab kepada Rasul. Tapi ari salah mah tong diikuti. Itu ayah Habib ditanya nyolong nya ayah Habib di dia ayah Habib wah berarti Habib sadar mudah-mudahan mau di panjang umur amin. Tuh Habib siap tuh percaya ke Habib. Nah dapat dipahami Bapak Ibu. Nah itu tuh maka oleh karena itu dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebar luaskan sampai ke sini itu adalah berkat daripada penyebaran Islam jasa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka oleh karena itu bagaimana hidup kita, maka kita memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebaik-baiknya. Surkena ya pembahasan. Nu terakhir, saja. Nu terakhir Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah pemberi syafaatul ujma. Pemberi syafaatul ujma. Maka dikatakan dalam hadis Rasulullah SAW berkata, man azuma maulidi kuntu syafi'allahu yaumal kiamah. Aya ta kitabna engke dijajahkeun ku Abu Ya Anizom. Aya engke bulan bulut biasana. Karya tulis ieu ringkasan Abu Ya. Tadina bag-bagan permaulidan. Salah satuna aya kaidah eta. Man azuma maulidi kuntu syafi'allahu yaumal kiamah. Hadis Rasul. Man teh kasupkeun kana isi maosul kumaha cekabeana barudak waman wa mawal to sawe mazukin man azuma man utawi sapa wa iku azuma kamu ngagemakeun ya si man aya ta azuma teh hobar tina lapan man setiap aya utawi pasti aya iku teh khobar aya khobar teh aya khobar jumlah aya khobar goer jumlah aya khobar mufrad aya khobar goer mufrad khobar goer mufrad teh khobar jumlah teh jumlah ismiyah jumlah jar majrur jumlah fi'liyah jumlah dzarfiyah ari azuma kasupkeun kana jumlah fi'liyah karena naon karena dijelaskan di kitab Alfiyah wa mufradan yate wa yate jumlah awiyatan manalladzi sikotna hari azumat kalimah fi'il ngaran fi'il kali itu pasti aya fa'il gitu nya setiap fi'il pasti aya fa'il wa bada fi'lin fa'ilun fa'il zohar pawawa illa padomerun nistatar man azuma maulidi ternyata maulidi teh kasupkeun kana sebagai maf'ul bih iya fa'il maf'ul mutadinya ai maf'ul ma wajib kuduna sabjun sobu mafulan lahul masdaruin abana talilan kajut sukron
wah dan narima pula ta wajib mah cenah kudu dinasabkeun tapi ieu mah dibaca jer kunaon sababna ku sabab diropatkeun kana ieu mutakallim apabila diropatkeun kana ieu mutakallim maka kalimah akhirna sanaikeun kudu dibaca jer akhir romahu dipalil yaksir iza lam yakum mutalan karamin wa qaza ari sakur isim anu diidopatkeun kana yang mutakallim maka eta si isim kudu dibaca kasroh sok sanawa statusnya jadi maf'ul tuh beda dia lamun isim tasniyah idopatkeun kana mutakallim buang si nuna eta mah nonan talil i'raba tanwina mematu deposit katurisi naman azuma maulidi kumtu syafi'an kumtu eta teh tina kana hari kana teh seueur teman-teman urang ngaji we lah beratnya hari kana teh seueur teman-teman kana zolabata ada asmaha amsal soleh sejalan bari abadiah amal rek dina isim fa'il rek dina masdar rek dina isim maf'ul amal seperti fi'il madina bae kainun amal kunta amal seperti kana bae amal nakana teh nya eta kumaha amal kana teh poho tarfaul isma watan sibul khobar tarfa'u kana mubtada asman wal khobar tansibu kakana aidan umar ama seperti kana wa ghairu madin mislahu qad amila in kana ghairu madin husumila tarfaul isma watan sibul khobar mana khobarna eta sapian khobar kunta eta khobar kun wajibna nasab lahu yaumal qiyamah siapa orang yang mengagungkan kelahiranku kata Rasulullah SAW kuntu sapian lahu yaumal qiyamah tuh lain yakun jadi ya bahasa bade iltifat jika geus pada hancar bade cara malah rawat dah bade iltifat gitu nya namun di dalam mangangin kudu juman ya tarasa alhamdulillah abdi tos ngos kawarudoyong ka anizom ka sikoy ka ciberem gitu nya wardoy gara kagah lima carita salit abdi ngawas ka Cianjur mamaran cakole santri teh garara juara ragu ngaji wah hidupnya gara rondong mang di mana mang abdi di Palabuhan hidupnya di Palabuhan Palabuhan ngopi atau mang ngopi geprak 500 ngopi meuli kopi lain mang hayang apal orang kota Palabuhan nih hayang apal ilmu na coba ketrukeun ilmu orang Palabuhan di harapan aing ruas eta mah teh wah ieu mah ditantang ulah eleh mundur ulah ngarageun Palabuhan ngaji di leutik punten mang abdi mah teu tiasa ngawas mah ngan paling karak jamul jawame gitunya ukudu juman samsiah alfiyah waladiyah alfiyah mah insyaallah patumuin mah abdi tiasa weh empang di tas ukudu juman johar maknu nah eta mah kadaharan abdi ti buki eta nu kararitu mah berbicara tentang samsiah mah abdi encan gitu nya can ngawas kadinya ngawas samsiah gitu ternyata luar biasa kulu jaba lain al insan hayawan wa kulu hayawan ini teh mah kulu jaba mada ladai mah wa mana ladau eta geus ngaji kulu jaba teh geus rieu to kan komo ngaji bab muhtalitot luar biasa ketrukeun di dinya ilmu diadu alhamdulillah resep kayaknya kerasa banyak pengertiannya resep ya itu biasa santri ya tante ternyata santri karang ngaji 4 tahun biasa suka gadilnya doma lamun karang iya tanukan hayang tengah gadil batur teh salah we hari senior mah seri we seri we gitu alhamdulillah mudah-mudahan berkah-berkah sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana anu ikut andil dina program kajian maulid dia mudah-mudahan ibu-ibu sadayana bapak-bapak sadayana kenging sapaatul udmati Allah subhanahu wa ta'ala kenging sapaatul udmati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya Allah ya Rabbal
alamin. Mungkin hanya itu saja yang dapat disampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Hudlah sofa wa damakadar. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.